balik ke Arab teh kalau kajeng serahkeun ka kolot. Aduh hampura aing teu bawa nanaon, aing teu bawa kacang-kacang Arab acan. Aduh aing mah duit kitu boga, aing itu di apungkeun. Assalamualaikum. Oh, jok anaknya pasti asema nu kakatrok, nu masalah ka aing teh lah. Aing minta suuk ye pun si kana mah ka aing teh. Saha euy, saha di dieu aduh. Waalaikumsalam. Aduh jeung mau barudak naon, anak keur teu mawa kacang teh, anak keur teu mawa suuk acan dieu teh. Tuh barudak geus rumah kana kacang, aing teu mawa kacang di Arab teu keur corona, aing teu mawa sana naon. Yang tahu. Yang bere naon, aing teu mawa hakaneun, budak-budak kudu bere hakaneun, nek naon atuh. Aya pasti. Bae ayo kanjero-kanjeronya. Kanjero masukane ku aing bere kesi, ku aing paraban lah bener-bener. Kada dia. Tadi dinya. Tadi kan. Kumaha Mang Pak? Mang. Alhamdulillah, Samang Sunnah. Di luar negeri. Luar negeri Samang Sunnah. Kumaha darah sadayana? Dalam sadayana alhamdulillah ala kulli halin. Wa kana ma usum naon ayeuna? ayeuna usum corona lieur aya di Arab. Mang anak naon ka dieu aing pura rek minta kacang, aing keur teu moal kacang teh. Apaan di dia dek milu ka Arab? Nek naon, nek dijin bambu teh ngilu ka Arab bisa dijin bambu. Pan kamar teh nalap. Di dieu teh nelpon ka dieu. Tah. Apek teh aya SMS, hayu cenah. Dek milu ka Arab mah cenah. Tapi aya gaweun eta oge. Ke Arab lah mana? Antung ke Arab bahaya ke Arab mah ku aneh geus dipapai ka kuleun kawetan. Geus aya mah ngangkongna barudak cidang Arab ya ana boga opieun ti Arab, ana mah setting-settingan mah. Ya aya opieun. Aya ieu mah dewe. Kan tadi usut maneh cenah. Tah ieu opieunna ieu pokona mah lah. Nah. Tah. Hayang ngopi. Opieun tah opieun lomba tah. Ngopi ka neng, ngopi neng. Karena naon ieu? Baru ana ti Arab ya teh. Oh, bahasa Arab bisa. Lamun di Arab teh paria. Oh, paria. Lamun di mah Amang gena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia aduh anu nu kakotro ka aing. Si kana mah dak mentak acang deui ka aing. Assalamualaikum. Kaneng sia jemaah anu gameng naon itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayon. Ai mana di teteangan? Ayo naon ente. Rek nagih. Lagi naon? Lagi hutang mana teh? Aduh, ana lupa, ana buat yang hutang. Teteangan. Balik ke Arab ana teh bukan. Ana mah nyinyum teh. Lila maya. Motor enak diukeun lah. Lila maya. Ayo ete sungut bukakeun, bau sungut ente. Hutang 10 juta. Untuk kalem atuh ana can gajian, can dibayar ku dulu. Nah, apa itu di ku bos tuh, dari buru-buru. Ete teh duit sabit, bal duit mah ente. Oh, duit nu bos. Jadi lewat saya gitu. Lewat sia kumaha eta ente teh. Pamikna kalau ka ana lamun Pang. mah ente. Cenah cek si bos. Naon ente. Oh, hutang teh cenah bang nyokotkeun. Raja konten ka ana. Kasih tukang Geus ente tong lo ngomong anu diukna di dieu. Opieun lomba. Opieun naon ya? Di dieu diukna atuh ente ah. Aing. Kumaha yuk? Hutang itu bos dulu itu. Duh, Hutang anu mana ente? hutang anu mana dibayar? Nanti heula teh titah panagihkeun ka si Arab cenah. Nginjem teh adek kan mau kanting nginjem teh enten eta. Aduh ana lupa. Ana lupa. Maafin ana can buka duit keur mael ente. Nah, teu bisa lamun ayeuna teu dibayar dibawa ke kantor polisi. Hutang naon ari ieu? Nyinyum. Nginjem ana nek kirim ke Arab 5 juta. Ari duit. Nah, 5 juta 10. 10 juta. Tapi bisa 5 juta cenah. 10. Naon kan? Oh, urut ieu urut ke Arab tapi. Oh, urut TKI. Pas ke Arab. Oh, ke Arab TKI. Oh. Ai duitna beureun can beureun. Can dibayar ku ana pan coban buka duit. Ana balik ke Arab ke naik tongkang. Ana naik tongkang selain Citarum ku ana dipapai. Naik tongkang ente lain wats-wats. Ana Sabaraha ongkos tongkang sabaraha? tongkang menyeun heula ana gebog jauh ana kadang ge sabaraha puluh jam ana pusing. Arang enggak bisa pulang di sana? Ana bukan ente. Saya bisa pulang? Ngomong dari corona benernya? Corona. Oh, mata nyen parahoge corona bener.
Tapi hari gebok mah tadi tilang. Tadi tilang gebok mah 2 kali ku aing cublesan we hiji. Ku aing ya utang mah ya. Oh, oke, gampang utama ya heula utang. Utang. Ala mah tuh ente anu can bongkal geus boga mah ku aing dibayar. Terus corona eta tah. Corona ente mah sehat ente corona ente mah swing corona swing sungutna ente mah mukakeun corona ente. Kanggap enggaknya makin gitu heeh. Ame naon corona eta pikiran wae pisan. Lain kanggap enggak iya betang ieu teh. Aduh, ana pusing. Ana gara bayar atau hutang ya? Lain gara bayar hutang bayar. Apa ana cen boga ih. Ana kudu can dibayar. Mantak tong sok. Kudu can dibayar ente. Matak uskut ente. Matak tong sok uskut. Utang 5 juta, 10 juta. Oh, 10 juta. Ana buka 100, ana bayar dulu. Itu sama siapa namanya siapa? Anu Gema. Oh, Aju Gema. Nya bayarna 10.000 bayar heula. Nah, 10.000 nah 10 juta. Oh, bayarna 10.000. Soalnya kan ikan ditutup di mana can mayar itu. Aduh, ana pusing atuh kese hutang mah ana pusing pingsan. Itu istri pencetan ku di dieu itu istri pencetan cenah karunya nyeureun nyeureun. Salam, aduh ieu gegedor di saha ka aing. Aduh, aing jelelanger. Aing tangon hulu nah dihinya gerak aduh anjir. Ana balik ke alam teu boga duit terus. Loba dulu lagi enggak sih? Oh, loba semah ka ana abang ana nginjem hutang nih ada tidak kamokan. Si Pari itu. Aing ngomong naon anjing. Naon mak ieu SMA ana pusing ngaladeunana loba kieu ngeberengkeun ana loba hutangnya. Pusing ana Oh ya buang. Sok kena arana sup atuh kana rieu ente. Aya teh eta. Aya naon? Ka dieu kacang arama aya kacang sedikit anyut aya di dieu sok asup. Dieu ente. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta di Cibedau. Oh, Cibedau. Kumaha Cibedau usum naon? Semlau. Oh, usum lauk. Atuh nah mah walau kali atuh sakresek mah. Apa urang ngaliwat ieu urang Arab geus datang tuh. Lek naon ente kada rieu anu keur pusing. Iya, datang urang Arab datang. Ente lek naon ka dieu ha? Sok Arab anak. Ente suka Arab anu teu boga. Suka Arab mah teu nyanak. Ana teu digaji di tongke. Korma eueuh aya ki cucunguk anu jiga korma sarua. Cuma pahit atuh euy. Pahit teh ente nu nyieuna atuh. Pahit lieureun itu lieureun. Biar aing teh di loba semah. Aya nagi itu. Aya nagi Ane lieureun jadi itu. sok. Ente ngopi tah. Pusing. Soalnya hutang tadi bayar-bayar geus 2 tahun, pancen di Arab bawa nu kieu. Oh. Di Arab ieu kumaha ieu? Di Arab bawa nu kieu. Korma di Arab mah mau gede duitnya. Heeh. Ieu ditagih hutang. Eueuh, bisa baraha hutangna? 10 juta anjing 10 juta. 2 tahun tadi bayar-bayar. Gimana Sita? Sita imana? Sita. Lah cenah cicing di kolam sasak. Uskut ente eta ngomong naon anu teu ngarti. Yo rezeki naon eta artina ente ngarti teu. Apaan iya pan orang Arab diajak ngomong iya. Kamu tong dibawa ke tempat umum tuh anak era can dibayar itu nu minta kacang, minta korma. Kopi ente teh aduh tuh tangga bara baik kan. Maha ya hutang tas 10 juta. Tak aina ka ente sabaraha? Sok 10 juta. 10 juta? Gampang utang 10 juta mah. Ente tadi nuang ieu sabar hiji. Genep siki. Genep siki? Iya teh mahal. Hijina teh 1 juta lamun genep berarti genep juta. Sebab hutang anak ka ente 10 juta berarti ente boga hutang ka ana 50 juta deui. Jogohan cenah. Eueuh ti dituna di Arab mah. Kitu dah. Sadar ieu mah nyina mahal ana tina kulit onta. Bukan onta. Di Indonesia mah eueuh kulit onta aya ge kulit dileud bajra moal bisa dijeduk kieu ieu mah lamun dileud bajra ieu mah atuh kana hoppa. Ah mah maraha ya. Apaan dia kumaha hutang ieu hutang. Apaan ente tadi geus mong genep. Jar berarti ente anu ka anu hutang 50 juta. Aku bisa kitu. Tanyakeun heula ka Simon. Nyuguhan cenah ieu. Eueuh ana tunido pokona mah teh lunas. Ente ka anu boga hutang 50 juta kudu dibayar ayeuna teh. Kudu ditelepon heula si bos gitu. Telepon heula sok. Ai kitu mah mahal. Aduh aing. Assalamualaikum, Bos.
Bos utang 50 juta bos. Kita cenah pedahar-dahar ieu bu kulit onta cenah. Mahal cenah ieu teh. Tina hiji teh cenah 1 juta. Jadi bieu teh nuang 10 juta ente. 10 juta jadi punah cenah. Aya wae ieu Arab ieu. Kumaha bos? Kan ieu mah bos. Dipotong gaji. Wah, tuh tong dipotong gaji bos atuh bos. Oh atuh Potong we jeung hatena bos, ya ajut mah jeung leungeunna teh potong pusing lah. Atuh ya. Oh, bayar tuh ya. Utang bayar, nah bos, utang bayar. Aing 50 juta sebayar makan dibalikan. Jadi malikan ya ibu ka utang. Di Arab lah kieu da beda cenah. Oh. Oh, iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha Arab? Ieu urang ngopi genap ya, kumaha ya? Nah, kan baik ka ente mah gratis. Aing ulun tuh gratis mah nya atuh. Aing mah kasih itu beda boga hutang, lamun teu boga hutang mah ku aing digratiskeun. Benar. Nuhun bae tuh gitu mah. Nah, ieu mah lain kulit onta, ieu mah kulit sapi. Kulit sapi asli berarti ini. Asli. Nah, utang mah waktu itu kudu dibayar. Neng ente ieu mah tina kulit bajra, ieu kulit sapi kulit bajra, ieu mah sapi betina, ieu sapi awewena. Oh, ieu mah asli, cenah ieu mah asli, cenah. Asli Ini gratis ya. Oh, berarti ieu mah boga hutang. Ieu mah mahal ieu. Geus bilang ieu teh kulit bajra. Oh, apaan gitu bukan mesin, apaan gitu ya? Ana curhatnya sebenarnya mah di Arab loba amawe lalieur Ana. Oh, jadi kabawakeun berarti. Nu cangcutna teh tina kulit onta ana pusing. Tidak, cangcut. Oh, cangcutna tina kulit onta. Pas disaksikeun teh anjing salempakna jerapah ana pusing da didinya. Oh, jadi lieur berarti. Ana dimukakeun teh. Ana yang dimukakeun teh pageus. Oh, bagus. Aslina. Oh, jadi Italian heula. Oh, kulit. Pada kadinya heula sekedapnya. Samana heula tah. Kadinya heula yang modal. Utang anak. Aduh, yang modal. Utang anda ada 50 juta Aduh, yang modal kadang. Oh, berarti itu utang mah jeung lompatnya. Lieur lah si aing hutang-hutang anjing. Untung si eta nuang ieu aing ku aing ditipu. Genapnya ibaratnya. Jadi kena 10 juta si eta boga utang. Jadi si eta 50 juta ka anak. Beda lompatnya. Lumpat lah. Eta teh mau ngabayar lain yang modal. Lain aya modal Ada berapa. sama sakelompat biasa. Heeh, komodo loba ieu mah. Besok Berarti itu lamun car main-main kumaha tah? تعالي من أحسن على محل بقر محل Oh.